Bismillahirrahmanirrahim. Ma yubkika ya Umaru? Ma yubkika? Ma arinaon yubki eta anu ngalangsakeun atawa nganangiskeun kaka ajeud? Ya Umar, wahai Umar. Kuala ngajawab itu Umar, karena lapad abki abkani ya. Abka parantos nganangis geni kakami naon anna kunna. Lafad anna kunna. Anna saestuna kami kunna eta bukti kami te fiziadatin eta dina tambah-tambah mindinina tina iman kami. Paita kamula maka dimana-mana ge sempurna itu iman. Fa innahu dah saestuna kalakuan sareng tingkah layak mulu eta tepati-pati sampurna naon sayun hiji perkara illa nakoso kajaba ngurangan itu se. Faqala alaihi salatu wassalam, faqala terasnya dawuh Kangjeng Nabi alaihi salatu wassalam, alaihi etamuga tetep kaitu Nabi as-salatu ari rahmat wassalamu sarang kesalamatan. Sodakta kena lafad sodakta. Sodakta gis bener anjir Umar Abu Su'ud. Barantosnya rioskin kena iya keterangan tesaha Abu Su'ud. Qauluha ridauhan Allah al-yawma lafad al-yawma Allahmu ari ilamna etalil ahdi pikeun makna ahdi. Wal muradu sareng ari anu dimaksud eta azzamanu alhadiru. Azzamanu eta zaman waktunya alhadiru anu hadir waktu ayeuna. Wa ma sareng perkara yatasilu anu antel itu ma atawa anu tepung itu ma tebihi kana ia zaman hadir. Minal azminati nyatana tina pirang-pirang zaman al-madiyati anu kaliwat wal atiyati jeng anu bakal datang. Wa qadruwiya serang nyata diriwayatkan naon anna hadihil ayata lafad anna hadihil ayata. Anna hadihil ayata sayastuna iya ayate nazalat eta turun iya ayat ba'da asri yaumil jum'ati dina sabada waktu asar poean jum'ah bi arofata di padang arofah fi hijjatil wada'i dina waktu haji wada. Disebut haji wada sote pedah Kangjeng Nabi teu pernah mengahaji deui sabada haji anu eta. Wa nabiyu bari ari Kangjeng Nabi alaihi salatu wassalam, alaihi etamuga tetep kaitu Nabi as-salatu ari rahmat wassalamu sarang kasalametan. Wa fikun eta anu wukup Kangjeng Nabi tenuju wukup bi arfata di arfah alal ibili netepan kana onta diluhureun onta walam yancil sareng teu turun ba'daha dina sabadana ieu ayat naon sayun hiji perkara minal faraidi nyatana tina pirang-pirang kaparduan. Fahina cekap wallahu a'lam bisawab.